Kegiatan paseban digelar di Kampung Budaya Desa Pasir Mulia, Kampung Wangun, di Kecamatan Banjaran, Kabupaten Bandung. Kegiatan paseban dihadiri Ketua Paseban Kabupaten Bandung, Kepala Desa Pasir Mulia, dan para budayawan serta para seniman. Pada rangkaian kegiatan tersebut memberikan input positif terhadap pengembangan budaya di lingkungan Desa Pasir Mulia. Kepala Desa Pasir Mulia, Rukma Supriyadi, menyampaikan kepada awak media. Sampurasun, abdi selaku Ketua Paseban Kecamatan Banjaran ngaturkeun nuhun ka Bapak Ketua Paseban Kabupaten Bandung anu parantos nyalungguhan kana kampung seni budaya anu aya di Desa Pasir Mulia. Mudah-mudahan kampung wisata budaya Pasir Mulia ku ayana Paseban Kabupaten Bandung dongkap langkung maju ka payuna. Simkuring khususna warga masyarakat Kabupaten Bandung anu aya di Desa Pasir Mulia selaku Ketua Paseban Banjaran, hayu urang sami-sami tingkatkeun seni budaya Sunda anu aya di Kecamatan Banjaran, khususna umumna sa-Kabupaten Bandung. Lebih lanjut, Ketua Paseban Kabupaten Bandung Dani Sugiri bahwa dalam kegiatan pada situasi PPKM tidak semua hadir. Semua ini ada keterbatasan. Acara silaturahmi jajaran para pengurus Paseban antara seniman dan budayawan terjalin tetap bedas di Kabupaten Bandung untuk mengembangkan desa kampung budaya menuju Pasir Mulia maju. Kegiatan ieu mangrupikeun lawung pangurus Paseban, lawungan biasa saleresna mah. Mung kumargi kamari kawagel ku PPKM, ku PSBB. Rupina kawagel kinten satahun setengah langkung. Ku kituna ieu oge kawates saleresna mah. Da upami rempeg sadayana dikempelkeun, pangurus Paseban anu kabupaten wae tos aya 50 na. Ditambih pangurus kecamatan sareng tingkat desa eta tos 200. Tangtosna moal tiasa lumangsung upami dina usum sasalad tapi PPKM kieu. Atuh salajengna ieu udagan panginten estuning mahetkeun silaturahim tatali rasa rehna sesama seniman sareng budayawan saling nguatkeun sangkan urang bisa tetep bedas dina ngayoman nepi nyang hareupan ieu sasalad anu duka iraha baris lekasan. Hal senada juga disampaikan Haji Dadang Sutardi selaku Ketua 1 Paseban Kabupaten Bandung. Terkait pengembangan seni dan budaya di Desa Pasir Mulia harus diperlihatkan ikonnya itu sendiri. Makanan lokal tradisional, kearifan lokal, dan menjaga lingkungan hidup di tempat wisata. Abdi kabintang reueusna ninggal Pasir Mulia nu dikutuhu ku Pak Kuwu dina ngalaksanakeun amanah sebagai kuwu, termasuk pengembangan seni dan budaya nu aya di desa anjeunna. Mugia pengembangan-pengembangan rumah-rumah adat anu janten destinasi wisata Kabupaten Bandung. Nah, rencana anjeunna bade kapayuna ngabangun segala rupina, mudah-mudahan aya perhatosan khususna ti pemerintah daerah termasuk pemerintah provinsi maupun di pusat. Karena harapan simkuring selaku Ketua 1 Paseban Kabupaten Bandung kangge meningkatkan daya tarik masyarakat luar terhadap wisata alam yang tidak lupa mengembangkan masalah makanan tradisionalnya, kearifan lokalnya, termasuk menjaga lingkungan hidup. Dari Kampung Budaya, Desa Pasir Mulia, Kecamatan Banjaran, Kabupaten Bandung, Hamzah Hadas TV mengabarkan.